Mulia ieu masih tiasa riung mumpulung pamprok jonghok patatap wajah dina acara menyongsong tahun baru Islam 1445 Hijriah dengan menumbuhkan rasa empati dan kepedulian sosial. Anu mudah-mudahan kungariungna urang samudayana dina ieu tempat singa jantenkeun kana hiji amal kasayang oge kengingna rahmat sinareng magfirahna ti Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya Allah ya rabbal alamin. Salawat kali salamna pamudah-mudahan sapapaosna dicurah limpahkeun kadunungan urang sadayana buktosna habibana wa nabiyana wa maulana wa rasulana Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tegakantun ka para kulawargina, ka para sahabatna, malah mandar shalawat sinareng salam Allah dugi ka urang sadayana anu sejami hareup kana kengingna syafaatil ummati mantena di yaumil kiamah. Amin amin ya Allah ya rabbal alamin. Hormatan pribados kersana Bapak Dewan Kemakmuran Masjid Miwah Rereng Nanana, hormatin pribados kersana Bapak Kepala Dusun, Bapak RW, oga Bapak RT, hormatin pribados sesepuh anu di tempat di kasepuh kurang sadayana, hormatin pribados al-mukarom, para kiai, para ajengan, para ustad, para ustadah, hormatan pribados ka para ibu, bapak, hadirin wal hadirat sadayana anu sami hadir di ieu tempat. Insyaallah dina siang anu ayeuna aya sababaraha mata acara anu bade dipidangkeun. Anu kahiji nyaeta pembukaan. Anu pembukaan bade diisi ku pamaosan ayat suci Al-Qur'an kali sholawat. Anu kaduana nyaeta acara sambutan. Anu kaduana acara tawasul. Anu katiluna sambutan kahiji nyaeta ti Bapak Ketua DKM. Anu kaduana ti Kepala Dusun. Anu katilu acara santunan. Anu kaopatna acara tabligh akbar. Anu kalimana doa. Anu kagenepna tutup. Supados tenyang kolong waktos hayu urang buka ieu pangaosan sasarengan ku maca kalimah thayyibah. Bismillahirrahmanirrahim. Mangga. Bismillahirrahmanirrahim. La La mawjuda illallah. La ilaha illallah. La ma'buda illallah. La ilaha illallah. La matluba illallah. La ilaha illallah. La maqsuda illallah. Bismillah tawakkalna ala Allah. La haula wala quwwata illa
kahiji nyaeta pembukaan bade diisi ku pembacaan ayat suci Al-Quran kali sholawat kakersana Ibu Ana waktu sinaran tempat disanggakeun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya
Ngahaturkeun nuhun ka kersana Ibu Ana anu parantos maoskeun ayat suci Al-Qur'an kali sholawatna. Pamudah-mudahan urang samudayana anu ngadangkeunana oge anjeunna anu ngaoskeunana kana ayat suci Al-Qur'an kenging kabarakahan rahmat sinareng magfirah Allah subhanahu wa ta'ala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Masih dina acara pembukaan nyaeta anu kadua pamaosan tawasul anu bade dimutawifan ku kersana Bapak Ajengan Sholihin. Mangga waktu sinareng tempat ka anjeunna disanggakeun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Bayun hayurang sami mugi syukur kaget Allah subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah orang sadayana kawan melakukan kudrat dirabat intena biasa impernarium yang bakal mudah-mudahan orang sadayana tetap kaya dengan rahmat serta maghfirah pengikut Tuhan Allah subhanahu wa ta'ala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Salawat miwasalamna mudah-mudahan dilimpahkan dari orang sadaya kami Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi para sahabatna, kepada tabi'in, atba'u tabi'in benar ka urang sadayana. Sadacan kana tawasul sumburing nyuhunkeun heula sapunten ka para ibu bapak sadayana. Malum sifat jalmi biasa enten sumburing serkal patah. Mudah-mudahan dina tahun anu tinggal ieu ibu bapak sadayana saderek sadayana tiasa ngapunten kasih kuring bade ngapunten. Alhamdulillah isim kuring pengen tekan disulikeun sami kuring ngalubarkeun lahir sareng batin. Mudah-mudahan ikrarna urang sadayana aya dina maghfirah Allah subhanahu wa ta'ala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Muga urang tawasul kangge Rasul, kepada anbiya, kepada aulia, kepada ulama. Mudah-mudahan doa urang sadaya dikabul ku Allah subhanahu wa ta'ala. Muka hiji urang atau urang ngadoakeun ka Ibu Rama urang sadayana anu aranjeunna anu arageun jasana, sebab aranjeunna anu islamkeun ka urang sadaya, imankeun ka urang sadaya, sebab dina katerangan rek di Yahudikeun dinasranikeun kumaha nu janten Ibu Rama. Alhamdulillah urang sadayana masih pageun dina keimanan kaislaman. Mudah-mudahan aranjeunna Ibu Rama urang sadayana aya dina rahmat sareng maghfirahna Allah subhanahu wa ta'ala. Jeung masih aya keneh mudah-mudahan dipaparingkeun ku Allah panjang yuswa anu barokah, disehatkeun salirana. Mudah-mudahan
dijantenkeun eta tiring-ringan jalmi-jalmi anu soleh oge anu solehah. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Anu kaduana urang ngaduakeun ka guru-guru urang sadayana anu aranjeunna urang sababiah biasa ibadah ka Allah Subhanahu wa taala. Ku aranjeunna biasa urang ibadah ka Allah dituduhkeun ku aranjeunna. Mudah-mudahan utos darayana kahiji panten Pak Ajengan Muhtar, oke Ajengan Kamaluddin, oke Ajengan Amharudin, sadayana guru-guru urang sadayana nu parantos nganturkeun urang sadayana. Mudah-mudahan jasa-jasa aranjeunna, ilmu aranjeunna utos dipasikeun ka urang sadaya biasa manfaat oge ngocor ganjaran ka aranjeunna ka alam barjahna. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Mudah-mudahan aranjeunna aya dina ridho Allah Subhanahu wa taala dicanangkeun di alam barjahna. Mudah-mudahan kulawargina dijantankeun kulawargi anu soleh oge anu solehah. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Urang ngaduakeun deui kana pemuka kasepuh-sepuh urang sadaya anu janten lurah urang sadaya oge paku urang sadayana pemerintahan urang sadayana dikawit ayeuna RT dugi ka presidenna. Mudah-mudahan aranjeunna anu nyepeng tugas nyaeta hakikatna ti Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan dipaparinan kakiatan lahiriah oge batiniahna oge mudah-mudahan dijantenkeun nyaeta pamerintahan anu biasa nyandak nyata ka umatna kana jalan anu dikaridho ku Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Saterasna urang ngaduakeun deui kana tedamang lahiriah oge batiniah. Mudah-mudahan sababiahna di rumah urang sadayana naon bae nu dibade diaoskeun ku urang sadayana sing janten landong kanggo aranjeunna indah didamangkeun ku Allah Subhanahu wa taala kala dipaparinan kasabaran katawakalan ka Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Para putra puturang sadaya menuju milari ilmu di sekolah oge di pesantrenna. Mudah-mudahan dipaparinan ilmu anu manfaat, disehatkeun salirana, dijembarkeun manahna, dijantenkeun urang kalih anu soleh oge anu solihah. Oge sadaya guru-guruna anu ngaping aranjeunna mudah-mudahan dipaparinan panjang yuswa anu barokah. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Sadayana mudah-mudahan wargi-wargi urang sadayana khususna nyata masyarakat dusun Bayang Hilir mudah-mudahan dinten ayeuna dina awal tahun anu ayeuna mudah-mudahan urang sadaya dipaparinan berkah salamet hasil maksud dunia sareng akhiratna. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaihi min jamil ma'asi wa dzunub. Taubat abdillahi min la yamliku li nafsi darra wa la naf'a wa la mauta wa la hayata wa la nusyura. Ila hadratin Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa jumlatihi wa alihi wa dzurriyyatihi wa hibbatul kiram. Sayyidillahi lahumul fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Kumaya hadrati jamil anbiya wal mursalin wa ilal malaikatil muqarrabin wa syuhada'i wa shahidin wa sabiqin wa khairin musanil hadrati abdil sayyidin adam wa musanil hawa wa ma tanassalu bainahum ila yaumiddin.
lillahi lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Tumanna hadani dari awliya wal ulama wal amilin sunnah Imam Syafi'i wa Imam Hanafi wa Maliki wa Imam Ahmad Kemudian radhiyallahu anhum al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Thumma ila mirati jamil awliya wal ulama wal amin sayyidul awliya wal alamin sayyidul jalan wa sayyidul nawawi wa imam jalan sayyidul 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 Musanil azim wa jami'il awliya nas'alukallahul barakata bi karamatihim. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu 'ala umuri dunya waddin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Rabbi sahri sadri wa yassir amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli yafqahu ya'lim. Yang dihormat bangsa saya Maul Mukarram, para ustadzah nu aya hadir dina enjing ieu nyata bangsa Ustadz Nana Kanat Mujin sareng Bapak Ustadz Solihin. Untuk dihormat bangsa kepala dusun nyewa ketua RW, ketua RT, anu dihormat reng-rengan pengurus DKM Masjid Jami Al-Ikhlas, anu dihormat para sepuh, bini sepuh, anu dihormat para pemuda sinarang pemudi, anu dihormat di KRS kurang sadayana murang kali kurang sadayana, mudah-mudahan aranjeuna biasa naskeun cita-citana karo papayuh dina kuning hayut dayu malah negara khususna di dusun Kambayang Hilir. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Hadirin rahimakumullah, dina kesempatan ieu pribados badai ngulingakeun
muka hiji ngahaturkeun nuhun ka sadayana lapisan masyarakat, Bapak Ibu pemuda-pemudi anu parantos ngarojong karena kegiatan mapak tahun baru hiji Muharram 1445 anu dikawitan kamari ku doa bersama sinareng pawai ta'aruf dilajengkeun dinten ayeuna pangosan oge santunan. Alhamdulillah sadayana mudah-mudahan lancar oge dicatatkeun amal ibadah sehingga urang kenging pahala ti Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Anu sarejengna Bapak Ibu sadayana, alhamdulillah kalau kegiatan ieu artos anu katampi ku pengurus DKM di RT hiji kenging artos 1.200.000, di RT 2 kenging artos 1.275.000, di RT 3 kenging artos 500.000, teras di pemuda kenging artos 400.000. Janten sadayana ayat 3.375.000. Eta panginten hatur nuhun ka sadayana anu parantos ngarojong tanagi emotanana oge harta benada, mudah-mudahan janten amal kasihan kanggo urang sadaya. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Anu kadua sakumaha tema dina mapak tahun baru ieu nu parantos aya di pangkeran pribados nyaeta numbuhkeun sikap empati sareng peduli sosial. Panginten upami saur urang bayang hilir mah urang kudu nyaah, kudu numbuhkeun kanyaah di dieu panginten seueur bentukna sakumaha saur para ulama tetapi para ustad urang teh ibarat awak sakujur panginten nyeri sakedik sadayana ngaraoskeun eta panginten nyaah janten kedah nyaah ka sadayana. Janten anu kadua kedah peduli sosial panginten ka sami eta oge urang kedah ngemutan karena sagala rupi nu aya di sakedeungeun urang sadayana margi urang teu tiasa hirup nyorangan, margi urang teh makhluk sosial. Tak kuasa kitu pribados ngajak ka sadayana panginten urang selaku pengurus DKM urang kudu nyaah ka masjid ieu, ka Masjid Jamiah Ikhlas. Nah di dieu panginten ari namina rumah tangga DKM panginten aya biaya operasional. Kuhal sakitu mangga tingkatkeun infak sedekahna kanggo ngaheuyeuk kanggo ngamakmurkeun ieu masjid. Infak sedekahna mangga bade bentuk naon wae anu penting ieu kegiatan kanggo ngamakmurkeun kanggo nanjeurkeun agama Islam di masjid ieu tiasa ningkat. Anu salajengna kanggo peduli sosial panginten sami eta oge di wilayah urang panginten aya keneh atanapi pasti aya di daerah anu priyogi ditulungan, priyogi dibantos kurang sadayana. Wah sakitu panginten mangga simkuring ngarepkeun ti sadayana supados anu namina tos dijuluran Masjid Jamiah Ikhlas, tos dijuluran Dusun Bambayang Hilir, tah ieu teh milik sadayana. Jadi kedah empati, kedah peduli, mangga uang
pajengkeun makmurkeun lembur urang sadayana supados langkung majeng langkung sejahtera kanggo sehingga lungsur mapiro kanggo urang sadayana. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Anu sarjana manawi bahan pangamut kanggo urang sadayana dina lebet sataun teh kinten aya sabaraha kegiatan anu umum atau napi anu ngeunaan agama. Misalnya kanggo ngeunaan agama aya tahun baru, aya muludan, aya rajaban, aya halal bihalal, teras aya sasihan sanesekan tena tayo panginten peryogi dukungan rojongan ti sadayana. Oke dina umumna aya Agustusan. Nah, panginten maksad pribados diuningakeun teh dina sataun teh kirang langkung panginten aya 5 atanapi genep kegiatan. Tah mangga panginten ieu peryogi rojongan tanagi emutan sareng harta bendana supados kegiatan-kegiatan ieu tiasa dilaksanakeun ku urang sadayana. Dan pribados supados ti ayeuna di emutan ayeuna kan awal tahun. Nah, di awal tahun terus direncanakeun enjing sakedap deui kirang langkung ayeuna kaping 18 berarti kirang langkung 29 dinten deui mayunan Agustus. Tah ieu ge emutaneun. Ti 100 Agustus kapayun deui aya muludan, terus muludan kapayun deui aya rajaban. Eta maksud teh supados diemutan ku sadayana kanggo meusina mangga eusina mah ku para bapak ibu sadayana nah bade pangaosan nah bade istighosah eta mangga ku para ibu pasadayana supados diemutan kanggo eusina mah. Da pribados mah panginten pengurus di dieu mung ukur ngawadahan gitu. Dan mangga lebetan kegiatan mah ku bapak ibu sadayana. Rupina sakitu nu teh cakep atur sakali dia hatur nuhun kana jomanana ti bapak ibu sadayana kang dina penyelenggaraan di sadayana hapunten anu pasuhun pilih aya ceresan atau napi perilaku ti pipados piring-piringan pengurus anu kirang sapados ti bapak ibu sadayana. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngaturkeun nuhun kagersana Bapak Ketua DKM anu parantos ngarugikeun kana sambutanana. Ngalincak kana sambutan anu kadua nyaeta kersana Bapak Kepala Dusun. Waktu sinareng tempat disanggakeun. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah amma ba'du. Puji miwah syukur dipayuna urang sanggakeun kadat Allah subhanahu wa ta'ala. Oge salawat kali salam pamugi sapapawasna dilimbah curakeun ka junjungan alam habibana wa nabiyana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kapala kulawargina, para sahabatna, oge para tabiin tabiatna, oge urang sadaya pamudah-mudahan tiasa diangken janten umatna malah mandar keuing syafaat timantena di yaumil akhir. Amin ya Allah ya rabbal alamin.
Nu dihormat Pangresa Ketua DKM Jawa Rengrenganana, nu dihormat para Ustadz Ustadzah, nu dihormat Bapak RT, Bapak RW, miwah Pangresa BPD, para Bapak Ibu hadirin sepuh rawuh anomna anu sami hadir dina kasempetan ieu, mudah-mudahan dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Ucap syukur alhamdulillah dina kasempetan anu teu kinten mulyana ieu urang sadaya khususna warga dusun Bang Bayang Hilir tiasa hadir dina raraga urang menyambut tahun baru Islam 1445 Hijriah. Alhamdulillah ti kawit malam hijinya kamari ngawitan urang berjamaah salat maghrib diteraskan karena doa bersama teras pawai obor jadi ke ayeuna alhamdulillah orang biasa ngiring milangkala nyambut karena sumpingna tahun baru Islam ya. Mudah-mudahan naon rupi kegiatan ngajantenkeun hiji momen anu tiasa mengkeutkeun karena kekompakan sareng sadaya masyarakat panginten tiasa partisipasi di saneskanten kegiatan khususnya dilaksanakeun di dusun urang. Sarajengna panginten di atas nama pribadi selaku pengurus di lingkungan hatur pannuhun anu sagung-agungna utamina ka rengrengan DKM oge ka sadaya warga masyarakat anu parantos masihan atanapi nyumbangkeun atanapi partisipasi sanes kantenanya tanagi emutan materi oge alhamdulillah pamudah-mudahan naon rupi kasayang para ibu bapak hadirin sadayana dijantankeun amal ibadah kalau yang ditampi ku Allah oge ngajantankeun kasayan anu insyaallah di yaumil lahir kurang baris katampi. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Insyaallah panginten dina ngisi sambutan ieu pribados moal kantos panjangnya. Alhamdulillah ada panginten anu bade ngalebetan kabiah parantos aya di lokasi parantos hadir hatur nuhun. Panginten pesan simpuri sakumaha anu tadi didugikeun ku Pangresa Ketua DKM leres pisan urang teh kedah mempersiapkan nyiapkeun sanes kanten kegiatan anu bari dilaksanakeun supados tiasa berjalan mulus oge panginten dina sanes kantena teh tiasa lancar tiasa kalaksanakeun da panginten ari pribados sami pribados ge mung wawadah saminya da panginten ari anu masihan keputusan nama atas musyawarah panjangnya sakumaha kahoyong para bapak ibu warga sadayana panginten kukituna panginten sakali deui pibaros pesen hayu urang beungkeutkeun kompakkeun supados naon rupi kegiatan anu dilaksanakeun di dusun urang teh tiasa reujeuh tiasa berjalan kalayan lancar. Rupina sakitu anu tiasa kadungikeun hapunten tinangtos dina cara pibados ngadungikeun atanapi sumanggem dina kasempetan ieu saeur pisan kalepatan kopituna
nyedak tawakuf anu kasuhun. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ngaturkeun nuhun kakersana Bapak Kepala Dusun anu parantos ngarugikeun kana sambutan-sambutanna. Ngalincak kana acara saterasna nyaeta santunan. Simkuring bade nyebatan heula murang kalih anu bade disantun engke kapayunnya. Sadayana engke kapayun anu disebatan. Anu kahiji nyaeta Arsen putra Ibu Ecin mangga kapayun. Anu kadua Andika Maulana putra Ibu Suhani. Anu katilu Rifki Ilhami putra Bapak Jahri. Anu kaopat Saiful Arifin putra Bapak Jahri. Anu kalima Lia putri Ibu Rus. Anu kagenep Rendi putra Ibu Rukasi. Anu katujuh Nijam Zainul Azmi putra Ibu Eti. Nomor ke-8 Rena Raudatul Jannah putri Ibu Eti. Naila Ulfa Atkia putri Bapak Ajengan Solihin. Vina Ainun Nisa putri Bapak Ajengan Solihin. Dila Siti Fadlia putri Bapak Ajengan Solihin. Rizwandi putra Ibu Suhana. Rosalina Agustin putri Ibu Aminah. Rohimatul Ulia putri Ibu Aminah. Retno Ramadhani putra Bapak Warno almarhum. Asila Husna putri Ibu Nur. Rizki Nur Fauzi Saputra putra Ibu Nur. Kholis Nur Mazid putra Hajah Nono. Meli putri Bapak Sadili almarhum. Zahra putri Bapak Sadili almarhum. Teras para santri mangga sadayana anu bada disantun supados kapayun. Anu teu aya murang kalina mangga ku orang tuana. Ibu Suhani Atanapi Bapak Ahyar. Ibu Mimin Aminah. Teras Ibu Raemi. Teras Ibu Sarti mangga nu bade ngawakilan Ibu Lurah kapayun.
Kanggo anu liya mangga ku Ibu Awat. Kanggo Ibu Sakti mangga Ibu Lurah atau pisahan mangkilana. Kasadayana disuhunkeun kanggo ngadeg kanggo maoskon sholawatna. Kanggo ngawakilan anu ti pondok mangga ku Teh Rohayati. Aya. Mangga anu kanggo ngawakilan ti pondok. Ibu Acah aya kanggo Retno kata Nabi ku Bapak Haris wakilan di pondok ngaji ka pondok ka pondok wae Bulurah maaf pilih bade aya anu nyantun mangga kapayun. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mangga pilih bade aya di anu nyantun
Atur nuhun mangga dihaturanan sarigi sadayana. Mangga cara limpih. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Inna iddata syuhuri indallahi ithna asyara syahran fi kitabillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina wa maulana Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahabatihi wa man tabi'a sunnatahu wa jama'atah min yawmina hadha ila yawmin nahdah. Amma ba'du, subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbana iftah bainana wa baina qaumina bil haqqi wa anta khairul fatihin. Qala Allah ta'ala bil Qur'anil azim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Inna iddata syuhuri indallahi ithna asyara syahran fi kitabillah. Al-ayah. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, inna zamana qad istadara ka hayatihi yawma khalaqallahu samawati wal arda. Hasanatu ithna asyara syahra minha arba'atun hurum salasun mutawaliyatun Dzul Qa'dah wa Dzul Hijjah wal Muharram wa Rajaba madar alladhi baina Jumada wa Sya'ban. Wa qala aidan innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imri'in ma nawa faman kanat hijratuhu ila Allahi wa rasul fa hijratuhu ila Allahi wa rasul wa man kanat hijratuhu lidunya yusibuha aw imra'atin yankihuha fa hijratuhu ila ma hajara ilaihi. Rawahu Imam al-Muhaddisin Abu Abdullah Muhammad bin Ismail bin Mughirah bin Khadijah al-Bukhari wa Abu Husain Muslim al-Hajjaj al-Qushayri an-Nasabur. Bismillah, liridhillah wa syafa'ati Rasulillah ila hadratin Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi ila hadratin jamil anbiya'i wal mursalin wal malaikatil muqarrabin wa jami' awliya wa syuhada wa ulama'il amilin wa mujahidina tahirina fi sabilillahi rabbil alamin ila hadrati jami'al ruqaba wal mujaba wal awtad wal amjad ila hadrati jami' arwahil muqaddasah khususan fi hadhil wilayati faqulwana wa jilata mantara wa garba menak wa ila jami'il wilayati tatargalu lahumul fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Hadratul muhtaramin, para asatid, para guru-guru, para sesepuh, bini sepuh, Bapak Kepala Dusun, Bapak RW, Bapak RT, Bapak BPD, Bapak Ketua DKM, saudara rekan-rekan pengurusnya, tokoh masyarakat sadayana, biasa di kesempatan ini di Kupribados,
sadayana hormatan beribadah oke mugi-mugi ku Allah dimuliakeun. Oke hadirin wal hadirat bil khusus pengatur waktu para acara hormatan beribadah sami mudah-mudahan sadayana dirahmat ku Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Salajengna para ibu bapak, alhamdulillah dina siang ieu urang masih ku Allah dipaparin panjang yuswa kalawan ditakdirkeun tiasa hadir dina ieu acara dina raraga mapak atanapi nyambut kana tahun baru anu enggal tahun Hijriyah anu dugikeun ka ayeuna 1445 Hijriyah kalawan temana menumbuhkan empati dan kepedulian sosial nu tadi parantos dijabarkeun ke kursana pengurus DKM. Mudah-mudahan dina ngalebetan tahun anu enggal ieu kalawan niat anu weuteung tekad anu sae urang tingkatkeun kepedulian urang welas asih urang terhadap lingkungan urang baik dina tatanan kamasyarakatan, tatanan pendidikan, oke warga ka warga rahayat nu aya di lingkungan urang pada khususnya. Tapi menjadi masalah kita tidak akan pernah peduli ketika kita tidak mengenal. Contoh seperti orang mau peduli ka budak yatim lamun urang teu uninga teu apal yen eta budak yatim. Begitu pula kita tidak akan merasa memiliki bahkan peduli terhadap lingkungan ketika kita tidak tahu sejarah lingkungan kita sendiri. Oleh sebab itu dengan momen awal tahun Hijriah iya simkuring sakedik ngaguar sejarah atanapi terbentukna awal tahun Hijriah. Berarti bulan Muharram itu bukan hanya istimewana ku akibat jadi awal tahun unggul, tapi sebelum ayah Hijriah oge, sebelum ayah tahun Hijriah, bulan Muharram ia diantawis bulan ku Allah diagungkan, disebabkan bulan haram. Disebabkan bulan haram teh bulan anu suci dan itu diyakini ku masa jahiliyah sebelum Islam lungsuh. Minha arba'atun hurum inna iddatas syuhuri indallah 12 syahran fi kitabillah. Bilangan tahun itu ayat 12 bulan. Di antara 12 bulan, 4 bulan anu diharamkan ku Allah. Maksa diharamkan tegesna dikeramatkan. Suci di antara bulan-bulan anu sanesna. Dina surah At-Taubah dijelaskan dirinya diharamkan padoliman, peperangan dan lain sebagainya. Lain berarti dina bulan anu sejen kenging, bulan anu opat ieu Allah memberikan konsekuensi yang berat bagi orang yang melakukan kedoliman dina eta bulan. Dugikeun ka Kanjeng Nabi sareng para sahabat diwagel ku Allah ngalakukeun peperangan dina eta 4 bulan. Numawi ngalakukeun amal-amal anu goreng amal teu sae dina bulan anu opat eta maka dosana leuwih gede tinimbang dilakukeun dina bulan-bulan anu sanesna. Nya kitu deui urang ngalakukeun amal hade dina 4 bulan eta ganjaranna ditikelkeun ku Allah tinimbang bulan-bulan anu sanesna. Eta mana disebutkeun minha arba'atun hurum 4 bulan anu diharamkan dina hartos disucikeun ku Allah. Upami orang miresep ayat tanah haram tanah suci, Masjidil Haram masjid suci, bulan haram bulan anu suci. Salasun mutawaliyatun anu tilu berturut-turut Dzulqa'dah wa Dzulhijjah wal Muharram. Dzulqa'dah cek bangsa urang manaon Habib, Dzulhijjah,
Rayagung besar Muharram wa Rajaba madharal ladzi baina Jumada wa Sya'ban jeung kaopat bulan Rajab yang terletak antara Jumadi 2 yang kita kenal dengan Jumadi awal, Jumadil akhir, Jumadi awal, Jumadi akhir cek Sundamanya gitu. Dil akhir dengan hari Jawa makan hese akhir teh akhir. Antara Jumadil akhir sareng bulan Sya'ban itulah bulan Rajab. Eta bulan anu diharamkeun dan itu penjelasannya terdapat dalam surah At-Taubah. Kemudian iraha dikawitanana ieu pananggalan Muharram itu terjadi pada tahun 649 Masehi. Lah, bulan Masehi tos aya. Saat perhitungan awal bulan Muharram ditentukan perhitungan Islam itu adalah Hijriah, itu terjadi pada tahun 649 Masehi atau 17 tahun tina tahun dugina Nabi ka Madinah atau 7 tahun setelah kewafatan Nabi. Hari bulan Masehi mah tos genep abad setengah. Itu karena tos berjalan di zaman Romawi kuno. Bahkan orang Romawi kuno kapungkurna ngitung 1 tahun itu hanya 10 bulan. Ia sesuai sinar Al-Quran kan 10 bulan. Kemudian di masa Romawi kadienakeun masa kekaisaran Julius Kaisar ditambahan 2 bulan Januarius sinarang Februarius yang kita kenal dengan bulan Januari dan Februari, dan ditetapkan 1 Januari itu awal tahun Masehi. Bahkan sebelum masa Romawi zaman Babilonia awal bulan itu ditentukan awal tahun itu ditentukan bulan Maret. Itu zaman Yunani kuno di daerah Babilonia bekas kerajaan Nabi Sulaiman alaihissalam. Tos etalah Masehi segede. Awal mula terjadinya perhitungan tahun Hijriah itu timbul daripada keresahan yang seorang gubernur yang namanya Abu Musa al-Ash'ari nalika anjeunna mengirim surat ke Khalifah Umar bin Khattab. Sering mengirim surat ke Khalifah Umar bin Khattab, anjeunna ngaros bingung ketika ingin mengarsipkan surat eta. Jadi ngitungnya kan rupi-rupi tergantung kejadian di hiji wilayah. Contoh seperti Nabi lahir tahun sabaraha? Dan tahun Hijriah tahun sabaraha? 570 Masehi, ataupun ada yang mengatakan 571 Masehi. Orang Islam mengenal itu tahun gajah. Kenapa tahun gajah? Karena ada peristiwa besar ketika Raja Amrohah dan pasukannya menyerbu untuk menghancurkan Ka'bah dengan menunggangi pasukan gajah, maka disebut tahun gajah. Kadienakeun bingung tahun deui gitu. Lain ibarat ibu ketika ditaros ku putra, "Mama, hari nikah kapungkur tahun sabaraha?" Keke irahanya pas galunggung pitu. Kenapa kayak budak yang ditanya lahir iraha tahun galunggung pitu? Teu aya kata tulisan. Bisa jadi beda tahun tapi tetap masakna eta disebutkeun sabab galunggung pitu efekna akan bertahun-tahun. 3 tahun can selesai masih kena seueur lebu. Tapi kita hari sami zaman galunggung pitu. Padahal nu ieu mah karek borojo nu ieu geus lompatan. Hari teh sami tahunna galunggung pitu. Usulah Abu Musa al-Ash'ari terhadap Khalifah Umar bin Khattab itu terjadi 7 tahun setelah kewafatan Nabi. Umar bin Khattab menyambut baik atas usulan Abu Musa al-Ash'ari. Akhirnya Khalifah Umar bin Khattab ngulang ka sahabat Ali radhiyallahu anhu, terus ngulang ka sahabat Jubair bin Awam, ngulang ka sahabat Thalhah bin Ubaidillah, ngulang deui ka sahabat Sa'ad bin Waqqas. Itulah tim perumus awal tahun Hijriah. Dugikeun kan
banyak pendapat. Iraha di mimitiana awal tahun urang tahun Islam, tahun sorangan. Ada yang usul tos we ngetana tina tahun kelahiran Nabi, tina tahun gajah. Berarti dugikeun ka ayeuna teh tos 70 tahun urang teh. Nabi kan kupus dina Yuswa 63 tahun. Kalaupun ada yang mengatakan 62 dina perhitungan, nah itu terjadi masalah karena tepatnya 62 tahun 2 bulan 20 hari. Itu guys, aya 5 bulan kan kana 62, aya 5 bulan kan kana 33. Aya deui usul jauh teuing tina tahun gajah mah tina lahir Nabi, tos we tina wafatna Nabi anu enggal keneh 7 tahun kapengkar. Berarti dugikeun ka ayeuna teh tos 7 tahun. Lamun usul nu eta nu disetujui waktos harita meureun di dieu kegiatan urang teh awal menyongsong tahun baru Islam 1445 Wafatiyah. Sanes Hijriah gitu. Cuma usulan eta teu ditampi dugikeun ka usul aya nu usul tos we tina hijrahna Kanjeng Nabi saur Sayyidina Ali bin Abi Thalib. Kenapa? Karena hijrah Nabi di Mekah ke Madinah itu adalah momentum perpindahannya dari zaman jahiliyah ke zaman madani. Perpindahannya minat dhulumati ilan nur. Akhirnya tim perumus awal tahun Islam itu menyetujui atas usulan Sayyidina Ali ngetangkeun awal tahun Hijriah itu tina peristiwa hijrahna Kanjeng Nabi sareng para sahabat di Mekah ke Madinah. Terus gitu selesai di dinya bae timbul permasalahan. Nu jadi masalah kieu. Awal hijrah para sahabat di Mekah ke Madinah itu nalika sabada ada pembayatan ti Nabi di penghujung bulan Dzulhijjah akhir rayakum. Kemudian sahabat mulai hijrah di Mekah ke Madinah sareng disusul ku Kanjeng Nabi dan Nabi nyampe ke Madinah itu tanggal 12 Mulud. Terus anu rek dipake pananggalan awal tahun teh nah erek harita mimiti sahabat pindah ke Madinah atau pas pergi Nabi ke Madinah sami eta ke hijrah. Karena proses hijrah itu dengan lihat kas orang rek pawe punya ngapring di Mekah bade hal hijrah ke Madinah. Sahan rek marilu diantos ku mobil enggak. Wong zaman harita diudak-udak ku kafir Quraisy susu lumputan bu. Hijrah di Mekah ke Madinah diwengi orang kafir Quraisy keur sarare keur tibra susu lumputan duaan tiluan. Tujuan kecacandakan dari bekas orang rebo nu gaduh onta ditinggalkeun ontana bujeng-bujeng ka bujeng ngincal itu jalan bakal dengerin apa le pasti bakal disarusul jeung dipegat anu boga kebon ditinggalkeun bahkan nu boga istri teu saiman istri teu percaya ka Nabi terpaksa kita harus berpisah karena beda akidah bercerai pindah ke Madinah. Susulumputan itu terjadi antara bulan Muharram, bulan Safar dan bulan Rabiul Awal. Kecuali ayah saurang sahabat Umar bin Khattab eta mah teu susulumputan pidato anjeunna mah. Sahabat Umar bin Khattab makan jalmi gagah bala kesentang cek zaman ayeuna mah. Pidato, hei urang Quraisy, dengekeun ku sararea. Sing saha anu hayang anakna jadi yatim, anu hayang pamajikanna jadi rangga, anu hayang kolot kalemitan anak isu nu ngaranna Umar bin Khattab rek hijrah nuturkeun para sahabat Muhammad ka Madinah. Namun hayang nu disebutkan kuring model tadi anakna jadi yatim pamajikanna jadi rangga pegatan kami di jalan. Cek Umar bin Khattab, "Oh anu wanieu megah." Nah, buludus Umar bin Khattab. Lah, Umar bin Khattab usul karena awal penanggalan eta tos we ngetang tina pertama sahabat hijrah awalna ulah ti Kanjeng Nabi. Karena Kanjeng Nabi kan dipongkar. Jadi Nabi dipongkar sahabat rati payun
nu ngahadang musuh kafir Quraisy waktu harita Kanjeng Nabi seorang pemimpin bertanggung jawab penuh terhadap masyarakatnya, terhadap rakyatnya. Jeung rakyat heula nu ngarenyetkeun kafir Quraisy di halangan kupuri. Termasuk sahabat Sayyidina Ali bin Abi Thalib. Maka ditentukanlah waktu harita tahun ke-7 setelah wafat Nabi atau 17 setelah Nabi dugi ke Madinah ditentukan awal tahun Hijriyah. Harita teh tos 17 tos 7 tahun tos 17 tahun tina hijrah teh. Jadi langsung ti hiji heula. Jadi kapendakna tos zaman Khalifah Umar bin Khattab tos we dugikeun ka ayeuna teh berarti Masehina 649 Masehi dan tahun 17 Hijriyah tina hijrahna Nabi sinareng sahabat di Mekah ka Madinah. Nah itu sakedik awal mula terjadinya atau penentuan awal Hijriyah. Dan para ulama banyak menceritakan dina pangawasan dina bulan Muharram banyak kajantenan anu luar biasa. Namun berakhirna Nabi Nuh diselamatkan ku Allah sareng umatna dina banjir bandang. Itu dina bulan Muharram. Nabi Nuh sareng para umatna anu iman ka Nabi Nuh genep bulan ibu angkleng-angklengan dina parahu. Genep bulan. Dan bumi surut kembali itu terjadi pada bulan Muharram. Nah itu geus aya bulan Muharram zaman Nabi Nuh. Nabi Ibrahim alaihissalam diselamatkan ku Allah tina seureuna raja Namrud dina bulan Muharram. Geus aya zaman Nabi Ibrahim bulan Muharram. Saur Kanjeng Nabi, inna zamana qad istadara ka hayatihi yauma khalaqallahu samawati wal arda asaratu isna asyara syahra. Saur Kanjeng Nabi, saestuna mangsa waktu itu berjalan seperti biasanya kahayatihi dalam ketentuannya yauma khalaqallahu samawati wal arda, dari mulai Allah menciptakan langit dan bumi waktu itu berjalan seperti itu, seperti ini juga sarua aya beurang aya puting di zaman baheula di awal penciptaan langit sinaran bumi. Isna asyara syahran arba'atun hurum, 4 bulan nu diharamkeun Dzulqa'dah Dzulhijjah wal Muharram wa Rajab Madar allati baina Jumada wa Sya'ban. Di zaman hari tadi geus aya nami-nami bulan eta teh. Jadi awal nami Muharram, Safar, Rabiul Awal, Rabiul Akhir itu terus aya. Satu acan ditentukan tahun Hijriyah. Tuh. Dan itu memang bulan anu disucikan ke zaman Arab Jahiliyah. Oke, orang Arab Jahiliyah yang tidak mempercayai karena ajaran agama Islam, mereka menghormati karena 4 bulan eta, apalagi kita yang percaya terhadap Al-Quran. Inna indata syuhuri indallah isna asyara syahran fi kitabillah. Dan banyak lagi kejadian-kejadian luar biasa yang menjadikan momentum, termasuk dalam sejarah perjalanan agama Islam dugi ka Indonesia, dugi ka wilayah urang. Janten tiba heulana oge bulan Muharram teh sok dijadikeun momentum anu sae. Para wali, para ulama sok ngayakeun naon tafaul karena pendapatnya Sayyidina Ali karena menentukan awal tahun Islam itu adalah Hijriyah, perpindahanana tina masa jahiliyah pindah ke zaman Madani, pindahna tina minatul mati ila nur, pindahna tina kadoliman popoe kakafiran menuju karena cahaya keimanan momentum Hijriyah teh. Maka ayeuna urang memperingati awal tahun Hijriyah jadikan momentum ieu momentum
minat dzulumati ila nur. Pindah natina popoek kadoliman, popoek kakufuran, popoek dosa, popoek maksiat, nuju ka mana? Ila nur kana cahaya. Wetehkeun deui niat. Numai surah Kanjeng Nabi ngadaoskeun dina mukadimah tadi, innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imri'in ma nawa. Faman kanat hijratu ila Allah wa rasul, fa hijratu ila Allah wa rasul jeung saterasna. Asbabu wurudil hadis eta atau sebab-sebab diucapkan hadis eta ku Kanjeng Rasul nalika para sahabat pada hijrah ke Madinah nurut karena perintahan Kanjeng Rasul rupi-rupi jalan teh aya anu kieu urawas harewos ka babaturanana ka dulurna ka tatanggana urang hijrah yuk ke Madinah. Nah di Madinah mah dagang gede untungna tanahna subur. Wah mulu pindah yuk ke Madinah ka ditu aya deui di Madinah mah awewe murah bisa 2 bisa 3 beda jeung di luar urang hiji jadi pasea nomor 2 aya nu kitu aya anu itu asbabul hadisnya seseorang pemuda anu mencintai seseorang gadis kebetulan awewe eta kabogohna iman ka Nabi ngiring hijrah ka Madinah anjeunna teu iman. Dan dia bermaksud menyusul perempuan itu. Dasarnya bukan karena iman ka Muhammad, misalnya iman ka Nabi, rek nyusul ka bogohna ka Madinah. Ternyata ayahnya begitu tiba-tiba oke gitu. Rek hijrah kuring ka Madinah. Ka bogoh kuring geus miheuraan pindah ka saha ka mana? Ka Madinah. Maka Nabi ngaluarkeun hadis innamal a'malu binniyat. Saya senang jadikan amal-amalan teh kumaha niatna wa innamal likulli imrin ma nawa faman kanat hijratu ila Allah wa rasul. Saja mau niat hijrah tujuanna karena Allah jeung Rasul, fa hijratuhu ila Allah wa rasul. Maka hijrahna karena Allah jeung karena Rasulna pasti bakal menang karidwan Allah jeung Rasulna dugina ka Madinah. Faman kanat hijratu lidunya yusibuha saja mau pindah di Mekah ke Madinah na tujuan dunia, tujuan dagang, tujuan bakti, tujuan kami pasti datang ke Madinah bakal menang. Namun itu maksudnya dan mual menang karidwan Allah jeung Rasulna. Pemangkanan hijratuhu atau imra'atin yaqihu tujuan karena awewe pasti di Madinah bakal ngawin eta awewe ngan hanjaka teu meunang karidwan Allah jeung Rasulna. Berarti ieu hadis ngawanti-wanti jadikan bulan Muharram itu momentum perpindahan minat dzulumati ila nur, tapi niat sing alus, niat sing hade. Jawab sarua rigigna hijrah di Mekah ke Madinah tapi geuning niatna beda-beda. Cacakan ni nabi na jumeneng kene, cacakan nabi na kauninga, nabi na masih kene aya geuning niat jelema geus beda. Komo zaman ayeuna geus 1445 Hijriah nu mawi beuteuh niat. Sebab jadinya amal-amalan itu kumaha kamil amalin yamalu bi amali ahli dunya wayaqan. Sahakan betapa banyak orang yang beramal berlaku amal ahli dunia datang ke akhirat geuning jadi amal akhirat jeung sabalikna loba jalma beramal amal akhirat tapi datang ke akhirat ternyata direken amal dunia. Rigigna terhirup amal akhirat, rigigna amal hade, dohirna amal sae, sodako nyantuni, sholat, puasa, pangaosan, ceramah, ngaos, ngasawaos dan lain sebagainya kan itu. Datang ke akhirat mana
mana amal abdi ya Rasul? Ternyata ku Allah direkan amal dunia. Apa yang membedakan? Niat. Sebaliknya lo jalma anu rigidna dunia tapi datang ke akhirat ku Allah direkan amal akhirat. Itu yang berperan adalah niat. Sedangkan niat urusan hati itu bisa dipaksakan ku batur. Uring oge bisa ngabecaan, mangga moal aya bisa nyalametkeun karena diri urang kecuali urang boga diri. Moal aya bisa nyaah karena diri urang kecuali urang boga dirina. Nasib urang dunya akhirat ditantukeun ku diri urang nu boga dirina. Moal bisa ditantukeun ku batur, moal bisa ditantukeun ku ajengan, moal bisa ditantukeun ku kolot, ku anak, ku saha atuh? Ku diri urang. Kajen turunan hade, turunan kiai, turunan ulama, tapi terakur amal ajeng karuhuna ajeng para leluhurna beda kang ka akhirat beda. Hanya dua ku Allah, wamtazul yauma ayyuhal mujrimun. Antara orang yang berdosa dan orang yang tidak berdosa. Dina poe sampai misah jalma anu doraka jeung jalma anu iman. Teu nanyakeun maneh anak saha teh. Dengannya mana golongan ti mana henteu aya iman misa aya doraka misa ukur dua jalur cik urang isukan dina poe eta dina jalur anu mana teu bisa ngandalkeun kana amal kolot berat moal aya nu nyaah kana diri urang kecuali urang anu boga diri. Nah kumaha sakitu wetehkeun niat ieu sing sae. Nah, jadikan Muharram ia momentum karena para ulama, para pendahulu kita menjadikan bulan Muharram itu momentum untuk minatul mati ilan nur, termasuk kapungkur zaman para wali songo dibentuknya tim untuk menyebarkan agama itu selalu menggunakan momentum bulan Muharram. Bahkan yang menyebarkan agama Islam ke wilayah urang Tatar Galuh, khususnya wilayah Cipaku. Tadi kusin kuring ngirim Fatihah sadayana kan. Itu terjadi tahun 1795 bulan Muharram. Para wangsa disebarkan di daerah Wonosobo, Jawa Tengah untuk menyebar ke wilayah Cipaku. Cipaku itu nami buhun tiba heulana geus aya dikenal di tanah Jawa. Cipaku. Bahkan sebelum Kanjeng Nabi lahir, Cipaku itu sudah memiliki peradaban tersendiri. Satu acan Kanjeng Nabi lahir di urang di daerah urang tos aya kahirupan ibu, tos aya peradaban. Daerah paling kulon tos aya berdiri kerajaan Salakanagara tahun 150 Masehi, berakhir tahun 360 Masehi, disambung kerajaan Tarumanagara yang berpusat di Bekasi, Jakarta, dugikeun ka tahun 612 Masehi. Itu Kanjeng Nabi masih kena jumeneng. Sementara di wilayah urang berdiri kerajaan Galuh 612 dan mandirinya 669 yang diproklamirkan oleh Prabu Retikan Dayun, putra dari Prabu Manikmaya, Pangeran Putra Mahkota Kerajaan Kendang, daerah Bandung, daerah Nagreg. Terus saya di urang peradaban bahkan sebelum Kanjeng Nabi lahir. Itu kenapa nalika Kanjeng Nabi nyebarkan syariat agama Islam hanya berselang 15 tahun setelah Nabi nampi wahyu, berarti Quran kita acan sadayana lungsur nembel 15 tahun. Kenapa? Karena Al-Quran sabar tahun dilungsur teh masa diturunkan Al-Quran
Nah, 22 tahun, 2 bulan, 20 hari, ada yang mengatakan 22 hari dilempengkan begitu. Nah, ayat 5 bulan ke 23 tahun. Nah, itu 15 tahun Al-Quran turun diurang di Sumatera Barat, di daerah pesisir selatan sudah ada perkampungan Muslim di bawah kekuasaan Sriwijaya. Padahal agamanya agama Buddha. Nalika para sahabat ku Nabi disebar, maka orang Nusantara, orang-orang leluhur, orang karuhut, orang menyambut baik. Walaupun dia dikenal daerah Hindu, daerah Buddha, teu sadayana ngiring kadinya, karena sudah banyak interaksi antara orang Arab, orang Nusantara, orang Cina. Kenapa Nabi nyebatkan nyaurkan utlubul ilma walau bisin, carilah ilmu walaupun sampai ke negeri Cina. Saur Kanjeng Nabi, ternyata peradaban di Cina lebih tua sebelum Islam lahir. Ditemukan anak kertas, itu kertas nulis di kertas itu oleh orang Cina tahun 2000 sebelum Masehi. Orang Cina, maka pantas Nabi nyaurkan utlubul ilma walau bisin, carilah ilmu walaupun ke negeri Cina. Dan itu dibuktikan sampai hari ini. Terdapat makam sahabat Nabi di daerah Xinjiang, Cina, sahabat Sa'ad bin Waqqas. Sa'ad bin Waqqas itu tadi disebutkan tim perumus perumus awal tahun Hijriah. Nah sahabat Nabi pemakomnya di Cina itu netelakan kita di zaman harita sudah ada interaksi antara orang Arab, orang Nusantara, orang Cina. Zaman harita can aya kapal, pasti kapal udara kan, aya kapal laut. Sebelum nyampe ke Cina dari barat Mekah itu ke India, Bangladesh, ke Aceh, Pasai, Selat Malaka kan. Terus sebelum ke Cina, wilayah orang, wilayah Nusantara. Tadi terus disebutkan tahun 1785 ada sebuah padepokan zaman itu pesantren. Nah, para santri dipiwara nyebarkan agama ke wilayah kulon, ke daerah urang. Di cirian namina digantian ditambahan make wangsa, maka disebutkan para wangsa. Itu terjadi tahun 1795 Masehi dan bertepatan dengan bulan Muharram. Dikirimlah di daerah Wonosobo. Wonosobo itu daerah tertua di Pulau Jawa. Kenapa tertua? Karena ketika keruntuhan Turki Utsmani, runtuh kekhalifahan, runtuh terus ayat gentos kerajaan, para ulama disebar ke wilayah Asia Timur, Asia Tenggara, termasuk ke wilayah urang Indonesia, Nusantara zaman harita. Para ulama, banyak yang gugur para ulama karena berhadapan dengan tokoh-tokoh adat di daerah Wonosobo. Wonosobo daerah pusatnya pelet, pusatnya ngepet, pusatnya santet, daerah dinya 1.500 para ulama syahid di daerah Wonosobo yang dikirim oleh Turki Utsmani. Kapan selesainya? Turki Utsmani mengirim seorang ulama anu pilih tanding sejak zaman urang menang Syekh Subakir. Maka ditaklukkanlah para tokoh-tokoh adat waktu harita oleh Syekh Subakir. Tapi anjeunna uih deui ka daerah asalna. Urang emot kana sejarah eta, ternyata di urang bertentangan antara adat syariat. Adat kesadayana bertentangan sinaran syariat. Numawi dina hukum Islam itu aya adat, aya syariat. Aya syara, aya adat, aya syariat, aya aya adat, aya syariat, aya akal. Sumber hukum itu tilu. Hiji hukum akal, kedua hukum adat, ketiga hukum syariat. Sumberna urang boga akal. Cik kira-kira kalau misalkan dia itu usaha mending dagang kerupuk atau dagang rotinya. Pelatih nanyakan ke ajengan karena Quran walaya. Akal orang pakai sumber hukum kan? Akal ada syariat. Ayeuna urang misalkan cek syariat halusnya, cek adat asa goreng.
sekiranya orang nuturkan adat tementak nyulayan karena syariat pakai papai eta adat dan tementak doraka iya gak kekurangan karena syariat. Contoh adat di orang mah baheula naon kan pakai baju teh serba hideung ada Sunda mah nu asli Sunda makan baduy ya. Misalkan bapak-bapak ke masjid make baju naon ngaranna anu hideung teh naon ngaranna kampret makan begitu mapai karena ada cik kira-kira nyulayaan itu karena syariat ante da substansina oge nutupan aurat gitu demi menjaga melestarikan adat orang pakai kampret ya mangga gitu malah digambarkan ulah dibid'ahkeun gitu ada ke masjid memakai koko lain kampret koko ge asana ti Cina baju Cina pakai koko teh jadi budaya geuning ayeuna kan gitu juga baju Islam karena ge koko baju Cina nah itu dari apa sejarah maka asasi gampang Islam kan masjid pasaki na masjid naon bina di masjid mah kudu aya belenongan ya lagi tihang marlengkung di mana we ini gedung putih di Amerika nanti kaki warga sih kan masjid kan belenong gitu lamun belenong gitu sitina Islam di mana menurutan Eropa kan ke zaman Kanjeng Nabi mah masjid mah pasaki gitu paling batu di Entep ya anu di daerah Hudaybiyah geuning aya dibikin ka ayeuna batu di Entep luhurna kan make palang-palang palapa korma ngadaun we kitu masjid eta geus halus asup halus dan biasa mah ukur semacam fondasi nu jadi cek urang mah gitu ukur betak apa batas hungkul ya. Jadi eta mah hanya sebatas budaya adat ngelamun urang ayeuna lantaran eueuh tina ajaran Islamna cenah ge lain ti Islam ari masjid make belenong kitu marlengkung mah urang pasagikeun we lah da jelema geus apaleuna ari masjid mah ciri khasna kitu pake we eta adat da teu nyulayani nu penting dipake salat mun masjid pake dangdutan heuh urang bid'ah dolalah gitu nah jadi syara apa akal orang terus ada terus syariat nah, syara atau syariat itu sumber nanti mana disari ada sari mana Allah jeung Rasulna nah di mana akal pakeduk jeung syariat atau adat pakeduk jeung syariat maka elehkeun akal elehkeun adat cekal syariat gitu. Ieu teh dadi baheula ge arek panen teh sok mawa congcot ka sawah teh. Terus di kumaha eta congcot teh? Diteundeun. Di mana na juru galang. Sok marucekil ti baheula ge aya surutu umpamana. Eta ada. Cik kira-kira jeung syariat akur henteu ditimbang-timbang maka fazilhu bisar'i timbang ku syara heula. Lamun eta adat patojaiyah jeung syara tinggalkeun. Namun eta ada tuh patojaiyah laksanakeun gitu. Ari congcotna ukur sagede salat makanya gitu. Ngagawena loba kabok congcotna uang sagede hasupan gitu. Tidak harus sararea sebuah kan gitu. Dah bungaheun batur bungaheun digawe semangat mau digawe teh. Yang 10 kecakeun 10 congcot kan ya. Sok nempuk kakak tempat bina tempat patojaiyah jeung syariat tapi sok sanajan sagede putih cek paribasana ditendeun hadapeun batu hadapeun tangkal kayu tujuanna naon kanggo para dangiang para danyang nu aya di dieu moal beugieun anggur aya jalma lapar eta jalma teu ideung di daharna aya endog diketrokan itu patojaiyah tah eta kulantaran patojaiyah jeung syariat maka tinggalkan eta adat sepanjang tidak menyalahi syariat maka adat baik laksanakeun. Ada contoh nikahan sok aya sungkem patojaiyah teu patojaiyah gitu suntak sasalaman cium tangan di Arab teh cara cium tangan bid'ah nu kitu teh dan dimulayan iya karena adat lamun sujud karena suku gitu.
sabab nyarupaan karena sujud ka Gusti Allah nyulayan sedangkan latas tidak lihal kila ulah rek sujud ka makhluk Allah tak eta mah ulah ari sebatas suntangan kakolot dan menimbulkan rasa naon rasa haibah itu sayang walaupun itu ada tempat aja ya ulah pada di Mekah di Arab ke gitu tak ada tersalah adat Arab adat kurang beda bu adat Arab mah heras tak bisa lempang rukuh kawas kurang Arab sok lukatos kamu kan erek merek korma bulan puasa kan sehingga merek kan haji tahu halal orang mereka serawas ini udah aku merek gitu lamun ulah haram ya sekarang kan beri lah di masjid jin kan hari itu haji tahu namun orang sosial culik kan itu seorang ada merek duit gitu sodako halal nah heras ada kurang kanu saya napek canda maka para wali nyebarkan syariat ke daerah urang ka wilayah urang mapai kana adat sepanjang penyulayan syariat maka aya ngelestarikeun sapertikeun 4 bulanna 7 bulanna lamun maot teh aya 3 poena kahli nepi ka samingguna aya 40 jeung saterusna memang teu aya tina ajaran Islam eta ajaran Hindu baheula ajaran Hindu mah aya memang eta ngan jerona eusikna lain syariat gitu jerona lain syariat da urusan ngarieu urusan tingkepan maraca mantra zaman harita diganti ku para ulama para kiai para wali zaman harita teu dileungitkeun adat istiadatna ngan diganti ngariung nu tadina kan bakak kan aya di daerah Wonosobo itu aya upacara upasa anu diriungan teh jadi bakakak jelema zaman harita itu kan pusatna ilmu santet daerah Wonosobo didinya nu diriung teh daging jelema terus istri pamegat campur ngarinum arak diganti ku para wali itu mah ngariungna anggar lo diganti bakakatna hayam halal gitu kan hayam halal agama pun teu sekakang teu heras contoh di Sunan Kudus di daerah Kudus kan di daerah Kudus daerah Hindu daerah Buddha itu kenapa sampai hari ini Sunan Kudus membuat menara itu seperti tak candi kan tos Kudus siga candi lah antara orang yang model gitu enggak orang nanti nyembah orang Hindu iya kan itu hanya menara tempat adang hanya bangunan saja bahkan dalam syariat kurban pun Sunan Kudus mengharamkan mencit sapi tujuannya menghargai masyarakat sekitar yang belum Islam karena mengagungkan hewan di karena sapi orang Hindu menghormat karena binatang sapi tewangi mencit demi menghargai masyarakat sekitar demi menghargai tetangga berbeda agama Sunan Kudus mengharapkan terhadap santri-santrinya dan masyarakat Islam waktu harita kurban tong make sapi mun aya ontak aya kebo maka di Kudus ketika aya sok loban kurban kebo munding naon itu nu penting nilai kurbannya cek paribasana daripada orang maksatkan sapi loba tetangga berbeda agamanya di hati kata para wali itu seperti itu termasuk tadi disebutkan Gusim Kuring tahun 1785 para wangsa digelar ke wilayah Cipaku kadia untuk menyebarkan agama memperkuat para utusan Sunan Gunung Jati anu tos ti awal ti payung melakukan mengawali peradaban Islam di daerah Kawali kan. Semasana Prabu Dunggut itu kan Prabu mantuna Raja Galuh terakhir Jayaningrat menikahi putrina utusan Sunan Gunung Jati Prabu Dunggut ketika Jayaningrat meninggal karena menyerang Sunan Gunung Jati wafat di Gunung Gundul daerah Palimanan maka diangkatlah Prabu Dungkut atau Nabi Mas Menak jadi
raja di daerah Kawali, Prabu Dungkut, mulai peradaban Islam. Tapi tidak bisa menyebar ke seluruh wilayah. Ia minta bantuan ke Ki Abdullah Wonosobo, guru seperguruan Sunan Gunung Jati. Para muridnya kadieu disebarkan, para keturunan anak dan para keturunan Ki Abdullah Wonosobo disebarkan ke wilayah urang, disebutkan Pawangsa. Maka orang mengenal di daerah Garba Menak Gerba itu aya Wangsa Dirja, di daerah Kulon aya Wangsa Dipa, di urang yang kidul aya Wangsa Dikrama, daerah Kulon aya Wangsa Dita, Wangsa Dirja, Wangsa Merta, dan wangsa-wangsa yang lainnya gitu. Tujuannya naon? Nyebarkeun agama, nyebarkeun syariat. Dan mereka masih mengimbangi adat yang ada. Adat daerah dia waktu harita resep ka pakuburan. Lamun awal tahun teh cik yeuna rada sepuh kantos ngalami adat kitu baheula. Tadi langitkan ku para bangsa ari baheula mah ada kamarakan karinya teu naon teu ngadaron pada ngumpulkeun congcong geus rapi geus kumpul di dahar sararea. Allah nilai agamana, Allah nilai syariatna, maka sumping para bangsa teu naon sok adat eta dilaksanakeun eusina urang tarahlil ngaduakeun kanu dikubur ieu. Rapi tahlil capek dahar pek gitu. Kula sok minta kanu dikubur kan gitu, urang doakeun we eta di kuburan gitu. Tapi hanjakal waktu harita teu sakabeh para bangsa itu ditarima karena urang geus aya peradaban teh kan. Anu asal mulana ti kerajaan Galuh Kawali, termasuk punten-punten wilayah urang kapungkur Wangsa Dirja atau Wangsa Dirja nyebarkeun agama di wilayah dia. Ya kuburin ka emot teh sama aya tos di Luwengi aya barudak di Jalatran di mana deui kang cenah milangkala desa Ceuri, milangkala Ciamis pada umumna hayang ngagedekeun di adat kumaha. Ya si apal heula kana sajarahna, apal heula kana adat istiadat baheula. Para leluhur anu nyebarkeun agama ka dieu berhadapan jeung ahli-ahli adat gitu kan. Hayang lain adat bener-bener diganti ku syariat, akhirnya kumaha yang dimunculkeun deui kira-kira nu goreng maulah sakawalat. Gitu. Di wilayah urang aya baheula ketika disebut bersih desa teh moal disebutkeun wilayahna, bisa aya urang lemurna kan gitu. Lamun bersih desa teh mencit munding di kuiran kabeh wilayah kudu kakuiran terus dipalipkeun ka Ciwadore gitu. Dan itu berhadapan dengan Wangsa Dirja. Terkuat Wangsa Dirja da ieu ahli gitu. Ahli sagala rupana gitu. Ilmuna sok maka ngalih anjeunna ka daerah kantor Bamenak dulikan ka keturunan di dinya anjeunna ngalih deui ka ditu ka Wonosobo turunanna di daerah dinya aya Nata Santana atau Bambang Nata Dirja. Maka sumpinglah Wangsa Dikrama ka daerah ditu ditarima deui sabab anjeunna papakeanana teu kawas kiai teu kawas ajengan teu percayaan urang dieu gitu saha eta gitu akhirnya terusir lagi lah. Maka berapa daerah Bambayang kana dirinya tos aya murid Syekh Ja'far Shadiq Gunung Haruman menyebarkan agama di daerah Tabayang kalian caket sekolah SD. Maka yang kita kenal ada makam Ki Santri kan itu putrana. Itu setelah masa tua anjeunna nyepen di daerah Pasir Tangil di Kapupusna itu murid Syekh Sunan Ja'far Shadiq Gunung Haruman Garut yang Cibiuk kantos Jawa kadinya. Syekh Ja'far Shadiq putra Prabu Wijaya Kusuma terus Sunan Cipancar putra Sunan Rumunggo dan melahirkan pesantren-pesantren Kresek, pesantren Cibatu, keturunan-keturunan di anjeunna di Syekh Ja'far Shadiq. Di antara muridna terdapat di urang. Anjeunna tah bangsa anu piwarang nyebarkeun di wilayah urang teh kulantaran teu ditarima merapat ka muridna Syekh Ja'far Shadiq daerah Bambayang kalian. Berbeda jeung wangsa anu daerah Jilata Mantaran, ayeuna Jalatran gitu. Kapungkur Jilata Mantaran namina. Bahkan itu sempat ngadekeun pemerintahan kan, manggil Katu Manggungan di daerah Jawa hanya berjalan 1,5 tahun karena merasa tidak enak maka manggilah nunjuk urang asli urang dinya Nata Praja. Nata Praja hanya 5 tahun diganti Wira Praja. Coba berarti kali susunan buku daerah Jalatran. Terus di desa
menyebarkan agama kulantaran dua wangsa diterima, maka atas prakarsa perintah Prabu Sacameta putra Prabu Singacala meminta ke kerajaan Sumedang Larang, meminta seorang kiai, seorang ulama yang mumpuni, supinglah Syekh Kamaluddin tahun 1806. Syekh Kamaluddin anu hunjuranana aya di grup ke dimana di Karangkamal. Aya teh aya dari sejarah buku kan itu. Urang mesti tahu eta teh leluhur urang atuh tokoh penyebar agama anu ngajarkeun syariat ka wilayah urang. Syekh Kamaluddin itu di mana? Anjeunna di Sumedang, istrina orang Karawang, berguruna anjeunna seorang mursyid thariqah Satoria. Guruna sanes urang dia tapi langsung di luar negeri, di daerah seberang. Berhadapan dengan tokoh adat yang ada di sini. Anjir lagi hampir-hampiran Syekh Kamaluddin karena tokoh adat waktu harita terpercaya ka kiai, terpercaya ka ulama. Nu dua geges kundung kan itu, nu dua geges kaleh datang di Nukatulu Syekh Kamaluddin hampir. Tapi ada titik kelemahan seorang tokoh adat itu percaya terhadap pemerintahan, bahkan menginginkan waktu harita ada kebiasaan manehna untuk dilegalkan ke Adipati Noya Ciamis zaman Adipati Natadi Kusuma. Tahun 1800 kurang lebih. Maka Adipati Natadi Kusuma mengutuslah seorang tokoh yang berada di wilayah Kadipaten Galunggung menjadi guru para adipati waktu harita Tubagus Satornya atau Tubagus Lukman untuk membantu Syekh Kamaluddin. Siapa manehna percaya ke pemerintahan dianggaplah sumping nanti adipati mah gitu. Nyebarkan agama teh gitu. Maka Tubagus Satoria sumpinglah kadieu mantuan Syekh Kamaluddin anjeunna adalah digerebkeun di daerah lain. Maka pusat kapasantrenan, pusat pendidikan agama di wilayah urang terus uhur salarosna. Zaman Syekh Kamaluddin banyak orang berbondong-bondong ngaji. Dia punya santri berasal di daerah Lamping, masih keturunan buyut Dae kan. Kemudian menyebarkan agama di antara Cicanggung dan Bangbanya. Namun disebutkan terkenal dengan Kisantri. Namun daerah Bangbayang kala disebut Kisantri kata mas sanes muridna Sunan Syekh Kamaluddin, tapi putrana Eyang Jamaluddin, tetapi Eyang Darmaraksa dan murid Sunan Jafar Sodik Cirebon. Nah, terus murid-muridna disebarkan di wilayah urang. Aya tetapi kebilah eta di antawis para tokoh-tokoh anu nyebarkeun agama ke wilayah urang. Maka ceritanya disebarkeun moal urang timbul kepedulian, moal timbul rasanya lamun urang terkenal. Maka kita harus mengenalnya. Aya di urang cenah aya ngomong eta saha gitu. Itu mah lebih tua 1200 tahun sakrat. Lamun tahun Masehi 1278 Masehi. Masa Prabu Liga Buana pengasuh waktu skala Wastu Kancana. Liga Buana gugur di Gubak, di skala Wastu Kancana masih usia 9 tahun dan dinobatkan dalam usia 23 tahun. Pengasuh nak eta di dia gitu. Tapi anjeunna belum ada syariat tapi percaya karena yang muhiti. Udah can apal tata cara suci, can apal tata cara sholat zaman hari kan. Can nepi ka daerah dia. Sama mau ayam yang dibarkan nanti banyak tantangan. Maka kenapa Syekh Kamaluddin bisa mulus diterima oleh Eyang Buyut Kertadinaya. Suasana kan anjir ke minum ngaji tadinya ari pala putra mah dibanggakeun. Dan begitulah ngaran kolot gitu. Ayo geus kolot ieu geus kagok ieu jika yang orang ngaji kadinya gitu. Anjir mah tetap pempuh dina adat anjeunna tapi tidak menghalangi syariat dari Abu Dicanda ke Syekh Kamaluddin. Maka dengan momentum eta kapungkur para leluhur urang, para karuhun aya di wilayah urang nganggo bulan Muharram jadikeun momentum arangkat ka dia anjeunna urang sadayana aya jadikeun momentum kanggo perpindahan urang. Dina hadis tadi disebutkeun simkuring bahwa urang erek hijrah ka mana, erek pindah ka mana itu tergantung niatna. Magi urang sadayana kedah gaduh panghijrahan ibu.
Walaupun sebetulnya kita tos hijrah, tapi tersadar kan, dan niatnya gitu kene. Lain berarti hijrah teh orang kudu pindah ke mana, pindah imah lain. Bapakna orang hijrah ke mana, terus dilakukan kepada sepuh suku baheula Nabi hijrah di Mekah ka Madinah. Di dieu mah tinggal ngajarankeun syariat sekiranya lamun di Bambayang hilir urang ngalakukeun salat Jumahan aya nu nyaram, salat aya nu nyarekan, ngaji aya nu mudah. Wajib eta urang pindahna demi ngajarankeun syariat. Da teh hake di dieu mah kitu. Cik kira-kira di dieu aya nu nyaram teh. Pengajian di muka di mana-mana justru hese kene diajarkan ngaji, tinimbang kana adat. Itu. Yo. Oh, para ibu, para orang kali, yuk kurang pawai mobil gratis penuh. Jika mobil kurang. Yuk pengawasan penuh jika masjid kurang. Tandanya. Oh. Nah, ulah bikin itu. Maka kurang sok hijrah. Lain berarti hijrah fisik, tapi hijrah zaman ayeuna ngahijrahkeun diri dina amal anu aya ningkatkeun batik merjek istilahna mah kitu. Ningkatkeun batikna. Lain batik usaha, batik amal maksudna naon? Sabab urang hirup di dunia ngan ukur sakedeung, anu ukur sakedeung ieu ulah dibeakeun pake dunia wungkul. Sebab orang bakal pindah balik ke alam akhirat. Alam akhirat itu lana waktu dengan pokoknya iraha ya enak di dunia nu sakedeung teh.